Oke lur, assalamualaikum. Edisi kedua ya. Pertanyaanna masih kena loba cenah nya Caca teh. Ini masih sebuku lagi. Oh, masih sebuku lagi udah baca atunya loba pertanyaan aja kan orang bingung ngajawabnya, tapi teu nanaon lah. Da ieu mah bari hiburan eh. Bari moyan parang poe geus panas teuing pisan, ieu geus lumayan jam sabaraha ini, Cak? Hampir jam 7 atau jam 8. Oh, hampir jam 7 cenah lur. Tapi nya situasina ya pisan kamari mah jam sakitu masih kena mendung, awan masih gede mah cerah ayeuna mah tuh. Langit cerah, awannya jarang-jarang jadi panon poena mantep pisan ya. Saya awak geus rada haneut ya alhamdulillah nya. Oke, sok nih. Kumaha, Cak? Pertanyaan, Cak. Jawaban yang pertama. Heeh. Pertanyaan yang pertama. Heeh. Toke berkelahi dengan kadal lalu cicak terus lalu dilihat cicak terus siapa yang jatuh, toke, kadal atau cicak? Cicak. Hah? Cicak. Betul. Padahal nebak. Cicak, cicak karena cicaknya tepuk tangan, nggak tahu. Oh. Kan masih ada kakinya. Hah? Kan kakinya masih nempel. Ya, ini teh ngajungkal palik. Oh. Beneran. Buah apa yang nggak ada kulit? Buah apa yang nggak ada kulitnya? Buah yang sudah dikupas. Bener lur. Nih, kenapa nenek sihir suka membawa sapu terbang kalau? Kenapa nenek sihir suka membawa sapu terbang? Lamun mawa ieu berat teuing. Bawa naon? Naon sih lur anu sok pake bebersih pake mesin teh? Oh eta pokona mah. Penyedot. Heeh, kamu mawa penyedot debu. Bentuk lagi lah. Pinter lah. Ah, gelo. Bang apa yang warnanya putih semua? Bang apa yang warnana putih kabeh cenah lur? Ayolah anak pintar. Bang naonnya? Bang bingbung. Yuk kita nabung. Apa tuh? Bang naonnya lur itu apa tahu kah? Tahu deh, dasar pinter itu. Bangau. Oh, bangau. Lur, bae lah nurut we, nurut-nurut we. Ini mah pasti ayah tahu di Bandung hari Jumat ya Afrika hari apa? Tahu ya? Hah? Kumaha kumaha kumaha? Oh deui. Di Bandung hari Jumat di Afrika hari apa? Kan ayah tahu. Di Bandung hari Jumat, lur, di Afrika hari apa? Hari deung. Ah, aku tengah jawab itu tadi. Daun apa yang lucu? Daun naon anu lucu cenah lur? Daun naon nya lurnya? Daun teuing ah. Tahu kah? Jawabannya dauno kasino indro. Oh, gitu cenah lur. Dono, dauno kasinaono da indro. Sok naon ya deui? Nah, apa ini mah ayah mah tahu nih apa bedanya sepatu sama jengkol? Apaan atos kamari eta mah? Eta tadi eta makan onta jeung singkong. Nama bedana sepatu jeung jengkol. Naon bedana sepatu jeung jengkol cenah lur? Sepatu mah disemir, jengkol mah dihakan. Lain. Disemur. Yang, oh, nah, betul. Bis apa yang ada di atas pohon? Bis naon nu aya di luhur? Atau bisa ada di atas bulan apa? Oh, bis naon nu aya di leluhur bulan cenah lur. Di atas bulan bisa, di pohon bisa, di genteng bisa, di mana-mana bisa. Di bawah juga bisa. Bisaan. Lain. Naon itu? Yuk, udah. Taluk. Gak bisa di itu lah, nggak bisa di bulan ya. Bisa monyet, bisa burung, terserah lu aja deh. Oh, gitu cenah lur. Kan bisa monyet, bisa burung. Siap, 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 siap. Kecoa apa yang masuk rumah sakit? Kecoa naon nu asup rumah sakit cenah lur? Kecolakaan. Yo, ya deui weh. Apa nama penyakit terkenal di Cina? Naon penyakit nu terkenal di Cina cenah? Corona urana. Lah, lain. Naon atuh? Masih bisa di zaman corona. Naon atuh taluk ah? Tak apalah. Jawabannya kung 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 flu. Oh, kung flu. 3, flu-nya 1. Kung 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 flu. Oh. Siap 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 siap. Apa bedanya nasi goreng pedas dengan yang tidak pedas? Naon bedana nasi goreng pedas yang tidak pedas? Nya beda nama na pedasna nya lur nya. Naon deui atuh. Cengekna nu beda nama. Hah? Cengekna nu ngabedakeun mah. Lain. Naon? Jawabannya, kalau yang pedas karetnya 2. Kalau yang nggak pedas nggak ada karetnya. Oh, lotek eta mah atuh nya. Terus saya deui. Masih ada nih. Satu lagi ya. Oh iya. So. Orang apa kalau nonton bioskop duduknya membelakangi layar? Gadi. Jelema naon lur nu bioskop nontonna nukangan layar cenah. Operator henteu nya. Naon atuh? Orang yang kurang kerjaan. Oh, jelema nu eueuh gawean jalur. Gak mau kemaluan nih. Ada lelah, capek. Ya. Cecenya udah capek geus tunduh lur isuk-isuk geus aya di wae. Nuhun nya lur tos ditonton videona kade tong hilap didukung ieu nya, mudah-mudahan urang sehat sadayana. Mudah-mudahan ieu si corona teh nya enggal-enggal ieu lah urang bisa aktivitas di seperti biasana kitu nya. Oke. Saat acan ieu rengse biasa naon Cak? Apa? Di apa? Di apa? Di subscribe. Nah, di subscribe terus di like. Like terus di komen. Komen. Kitu nya lur, hatur nuhun terus ditonton video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.